Dina Al-Qur'an contohna surat Al-Muzammil ayat ke-20. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusayil lail wa nisfahu wa sulusahu wa ta'ifatu minal ladina ma'ak wallahu yuqaddiru laila wan nahar alima alam tusuhu fataba alaikum faqra'u ma tayassara minal Qur'an alima ang sayakunu minkum mardo wa akharuna yadubuna fil ar yabdauna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah faqra'u ma tayassara minhu ila akhirih. Saesuna Gusti Allah uninga nalika anjeun salat tarawih upami dina bulan Ramadan, salat tahajud atanapi salatul lail atanapi qiyamul lail upami dina bulan anu diluareun bulan Ramadan. Lilana 2/3 penting, satengahna 1/3 penting. Gusti Allah uninga aranjeun hese nangtukeun eta ukuran-ukuran penting teh. Maka Gusti Allah ngahampura ka aranjeun. Jeung Gusti Allah baris uninga di antara aranjeun aya nu gering, aya anu rek neangan karunia Allah enjingna rek usaha, jeung aya anu erek perang di jalan Allah. Ila akhirih penjelasan salah sawios ibadah anu aya dina bulan Ramadan nyaeta salat tarawih. Kumaha eta praktekna salat tarawih? Nu kahiji, Rasulullah anu ngalaksanakeun tarawih jumlahna 11 rakaat. Praktekna dilaksanakeun 4 rakaat heula, teras 4 rakaat deui, teras 3 rakaat. Tah ieu nu dilaksanakeun ku Rasulullah. Diterangkeun an Aisyah radhiyallahu anha maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazidu fi Ramadan au fi ghairihi ala ihda asyrata rakaatan yusolli arba'an fala tas'al an husnihinna wa tulihinna summa yusolli arba'an fala tas'al an husnihinna wa tulihinna summa yusolli salasan. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Siti Aisyah nyaeta istrina Nabi Muhammad nyarioskeun rehna Nabi Muhammad tarana mahal dina ngalaksanakeun salat malam nyaeta tarawih dina bulan Ramadan, nyaeta tahajud atanapi qiyamul lail atanapi salatul lail anu diluareun bulan Ramadan. Tara leuwih di 11 rakaat. Praktekna anjeunna salat 4 rakaat. Aranjeun teu kudu nanyakeun lilahna jeung halusna. Sabab contohna lilahna aya 2/3 malam kirang langkung 6 jam. Aya setengah malam kirang langkung 4 jam setengah.
aya sapertiga malam kirang langkung eta teh 3 jam. Nya teh kudu nanyakeun panjangna jeung alusna da cantang tuh katuturkeun palebah kualitasna panjangna jeung alusna. Gusti Allah uninga aranjeun teu bisa nangtukeun waktuna jeung Gusti Allah uninga di antara aranjeun aya nu gering, aya nu isukna rek kasab, aya nu rek perang di jalan Allah. Maka pek aranjeun maca we Al-Qur'an anu enteng. Hartina wios teh 2/3 malam, teh satengahna, teh sapertiluna, mising sakedap oge 11 rakaat teh upamana rengse setengah jam. Wios kitu oge gitu. Berpahala. Jadi tarawih anu dilaksanakeun ku Rasulullah 11 rakaat. Lajeng aya deui tarawih anu 23 tapi teu aya upamana ditangtukeun ku Rasulullah 23. Ta ieu teh kieu. Dina zamana Khalifah Umar bin Khattab. Jadi kan saparantosan Nabi Muhammad wafat, kan umat Islam teh dipimpin teh ku Abu Bakar, ku Khalifah Abu Bakar. Abu Bakar wafat, diteraskeun Khalifah teh ku Khalifah Umar. Tadi zaman Khalifah Umar gitu. Aya anu ngalaksanakeun salat tarawih 23 rakaat. Nyaeta 20 rakaat tarawih nate ditambah 3 rakaat witir, jadi 23. Imam nate Ubay bin Ka'ab. Jadi Rasulullah teh aya ya dilaksanakeun di zaman Umar. Jadi nu 23 teh ieu teh sunahna sahabat. Jadi anu 11 praktek Nabi Muhammad sadengkeun 23 eta praktekna anu dikawitan ku Abdullah bin Ubay bin Ka'ab di zaman Khalifah Umar. Ieu ti mana nyanak dasarna. Nah, saur Ibnu Abdul Bar ajeuna berpendapat pan aya hadis sholatul lail masna faida wasita falyutir biwahidah. Sholatul lail teh dua di mana anjeun sieun kaburu subuh hiji we laksanakeun witir. Tadina hadis ieu kan teu disebut jumlahna sabaraha rakaat gitu. Sehingga itu Ibnu Abdul Bar berpendapat salat malam atanapi tarawih teu ditangtukeun rakaatna. Jadi bisa saeutik bisa loba gitu. Taya hadis muncul nalika Rasulullah nuju khutbah. Aya sahabat, salah seorang sahabat naros, "Ya Rasulullah, hari salat malam kumaha praktekna?" Maka Rasulullah ngawalar, "Sholatul lail masna faida khosita falyutir biwahida." Salat malam dua di mana sieun kaburu subuh witir we hiji. Taya hadis diriwayatkeun ku Ibnu Umar. Tah ieu salat tarawihna Rasulullah menyebar ke setiap negara, kasuk ka Indonesia. Seueur nu ngalaksanakeun salat tarawih teh
11 rakaat kumargi nyonto ka Rasulullah. Tuluy deui di tiap negara kaasup di Indonesia salat tarawih teh 23 kulantaran di Indonesia anu ngalaksanakeun ngawitanana nyebarkeunana ieu teh para wali songo. Jadi wali songo ngalaksanakeun tarawihna 23 terus sumbar ka tiap daerah ka kampung-kampung. Itu disebarkeunana ku wali songo gitu. Nah, upami di Mekah kumaha? Di Mekah mah fleksibel. Jadi kadang-kadang 23 gitu nya. Bikin kalami salat teh 23. Tadi teh aya genep jam, 4 jam setengah gitu. Nah, kadienakeun mah tahun kamari Mekah teh 11 Masjidil Haram teh. Kumargi naon? Saparantosna pandemi teh dianggap jelema teh ieu geus garing kitu nya, kasehatana teh geus kurang. Jadi di Mekah jadi 11 rakaat gitu. Nya praktekna mah aya opat-opat tilu, aya anu dilaksanakeun dua-dua. Praktekna mung jumlahna 11. Jadi penting urang pokokna urang apal jujutanana gitu. Nabi praktekna tarawih teh 11 rakaat gitu. Tuluy sahabat ngaranna Ubay bin Ka'ab ngamimitian ngalaksanakeun tarawih di zaman Khalifah Umar 23 rakaat. Ka Indonesia anu paling berpengaruh ngawitanana teh eta kusabab disebarkeunana ku wali songo 23 gitu. Jadi di Indonesia nah aya anu mraktekeunana 11 rakaat, opat tilu atanapi versi nu 22 aya anu 23 gitu. Perjalanan historis tentang masalah sholat tarawih. Hatur nuhun, alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.